Syukur cari nuwut dan carita di carita tenang sedayana pernahna di wewengkon Bogor masak wari atlah nate aja jalan harita muka percaya ngeheuyeuk dayeuh nagara eta teh nyaeta Prabu Siliwangi raja muka masyhur ka unggal lembur kakoncara ka unggal desa raja nu adil tur wijaksana sanajan kakawasan aya di ngadapaleunana anjeunna teu kumawasa hiji masa permaisuri Prabu Siliwangi ka anjeunna Dewi Rembulan ngababarkeun orokna teh istri nu kacida lucu-lucuna para dayang teh atuh teu sirik hoyong-hoyong angking eta orok kakasina teh putri kadita nyerelek waktu tekaran poe kaganti ku poe minggu kaganti ku minggu bulan kaganti ku bulan tahun kaganti ku tahun jeung putri kadita teh jadi rumaja putri nu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina estu kawantu geulis diajali endah bawa ikoda kagelisannana aya cawedana atuh da kumaha beungeutna ngadaun seueuh pipina katumbilian panonna cureuleum bulu panonna cantik halisna beja mentang halisna ngajelepay kalangna beja mentangan irungna kuhung-kuhungan gadohna endog sapot Sayanti eta awakna sampul lamona maltos bitisna jaksi saja kagelisan putih kadita teh hesek jangan bandingana putih paleg tihareun sieun ditilik-tilik video munggi salawat pikeun para selirna eta teh gulisah ya sieun kerajaan Pajajaran teh dipasahkeun akhirna para selir badamian yang kumaha kumpulan masalah sieun putih kadita jeung Dewi Rembulan kawasaki kerajaan akhirna para selir mupakat ngumpulkeun dukun fokus di sakuliah kerajaan ya putri kadita jeung Dewi Rembulan teh dikakaya sakencara kumpul ngadadak harita oge sakaluang awakna putri kadita jeung Dewi Rembulan teh pinuh ku bodong nu bau nu jijik atuh da put pangeran Prabu Siliwangi pakacida hamungeunana teu ngarti sacumu oge kunaon putri kadita jeung Dewi Rembulan kenapa nyakit kataranjangan panyakit anu sakitu banyak teu aya saurang tabib oge anu tiasa ngobatan eta panyakit atuh Prabu Siliwangi bikin bingung kumaha carana dina kaayaan kitu para sulima tapi Prabu Siliwangi yen eta teh manfaatkeun tongdeng yen di kerajaan Pajajaran teh bakal aya musibah kacita gede hiji-hijina jalan eta kadita yang Dewi Rembulan teh kudu tiilankeun di kerajaan apa nama Prabu Siliwangi teh kaliluan percanten yang eta teh mangrupa totondeng tapi aku dah kenalan jelema mah keun aku sifat olah ini sih kitu deui Prabu Siliwangi lila kaluaan sabaran jeung kawijaksanaan dina ayeuna hungkul akhirna putri kadita jeung Dewi Rembulan teh diusir ti karaton putri kadita jeung Dewi Rembulan teh yang dibawa ka bingung
suku. Teling kamana belasna. Lila kulilana. Teling sabaraha lembur muka sangkeun. Sabaraha desa muka papai. Cinteuna lembutna. Leuweung jumrah. Geus teu kasolong geus teu ka itu. Da wanita lagi ada sayana, ada bebekian, ada pucukan, ada buahan, dina keadaan gitu Dewi Rembulan terus kegiatan beraskan perjalanan. Akhirnya Dewi Rembulan berlanda di tengah perjalanan. Atuh Putri Kadita mungkin sedih saat di tempat pengelindungan. Aku Putri Kadita mungkin sudah ketempuanana geus teu kuati nembakeun perjalanan. Brok deku di hiji karang geus pagede. Horeang palampahanana geus tepi di hiji basisir. Atelahna karang hore. Di Solo Kabupaten Sukabumi kelarina. Anjeunna bingung, sedih, tenang. Anjeunna rek kana Allah upapikeun berat karang. Terus kalaunan panonna. Terus Putri Kadita teh tibra kolom. Kolomna tibra pisan. Saking Putri Tibrana. Putri Kadita ngipen sadar. Dina impenanana Putri Kadita teh kadatangan hiji jalma anu merepek. Gen cenah lamun maneh hayang cager ka Kadita. Yang kudu lucak ka sagara. Moreja Putri Kadita bingung tenangnya. Putri Kadita langsung launan. Nilai hati rakuturkeun ngalaksanakeun eta. Salengkah, dua lengkah, tilu lengkah, jeung Putri Kadita ducak ka sagara. Hadasa sagara. Ajaib, memang ajaib. Sakara-kara awakna pulih ka asal, penyakit nu asalna leungit. Tapi handakalna Putri Kadita teh teu bisa balik ka asal. Cicing teh disadar. Akhirna Putri Kadita teh ngawangun kahirupan meminta menjadi kerajaan. Gen manirasana anu jadi rakeun. Eta ratus teh masyarakat Sukabumi mah hiji kawatos. Ratu Kidul akan nanti nama itu. Pesan moral diambi, yen ulah jang menjami lain. Ulah kotor hati, ulah kiru hati, ulah sirik kabatun, sing syukuran boga kurang, sing syukuran nu aya dina diri urang. Nu utama syukur ka Allah. Nu sakitu isim abdi. Mugi-mugi janten pangajaran kami urang sadayana kusna kadiabdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.